teh geus sababaraha poe. Ieu karasana ditinggalkeun ku si Kabah boga incu liwar. Itah mantuan Kakang Adore kaitu ka dieu. Itu si nenek teh. Neng tak duit teh. Mane pagawean datang enta duit sia mah teu ningali nenek sakitu pagawean pohara. Ai kana duit tetorosol kacamata mun juga baskom sia teh. Ari mane ieu? Heukah hayang teh bantu atuh nenek. Hayang buru-buru beres, hayang buru-buru nampa duit si Kabah jauh digawe. Ari mane meni kos gaul kos budak ngora eta buuk di kitu-kitu. Nah naonna juga keong racun teh. Hayang mah mun tong kitu gawe. Heuk anu beres kalakuan budak leutik kumaha? Pagawean ngenta duit, keur naon duit? Jeung meuli kuota jeung apel. Apel kau jinggring meureun sia mah. Jeung apel ka mana? Apel kudu ngaragap diri pribadi mana teh karek segede cikur teh. Bieu geus jadi jahe mending ngewa teh sejung apel. Ah. Ye aya. Cik balikeun teh sameh mihina sakitu. Tuh mama ikan naon ya mama goceng. Goceng, lumayan sakitu oge atuh dek ti mana deui namahan si Kabah can balik. Teu boga di duit payahna mah tak kudu titah gawe ku kolot kudu daek. Lain kaitu ka dieu ari gaya we diheulakeun. Tak geuning butuh. Lumayan. Jeung apel geus lagi apa ya? Akangan jangan sampai bisa kita ketemuan bisa sekarang aja Kamana nyai si hujan budak teh hoyak kiwari can ngunyung wae budak teh teu beunang di papatahan wae hidupna teh kahayang teh ngabubu kan jadi kolot nah kahayang ngobaceprot nyoba astagfirullahaladzim itu saha jelema nya anu micen runtan nepikeun kagagabah ieu teh mah ngajadikeun penyakit ieu katu teh jelema ieu mah teu boga pikiranana abina keur musim kari dagang di hares teh eueuh yakin di sore keur menang duit acan eueuh ucing acan di balanya ka dieu baso balaraso kamana si sarjang eta manusia aduh dibere duit ngajengkeun kamu jadi kolot budak teh balaraso balaraso yo baso mang ningali incu-incuan teu mak kemana atunya budak teh dibere duit 5.000 tadi teh beu ka mana teh sarjang teh nya kuring oge jengkel nganting ka mana eta budak ayeuna mah dek di teangan we tah ka mana nya ka mana kumaha kuring dirinya geus jadi mikiran komo kuring doakeun ti guru-guru payu basona lamun teu payu ka manakeun paling eueuh ada iya ditekangan di tadi teletik-letik ke bobogohan sarjang saya ngalirkan kanu jadi kolot iya tuh tingali contoh batur ke kawin letik kene teh mental teh teu kuat balik kita teangan akan kalir tumanting hayu balik ampun pak ampun aja bobogohan ampun ngalirkan kanu jadi kolot